bade nembongkeun kasombongan. Nanging ieu mah bade ngahibur weh acara perhajatanana Bapak Abdul Karim sareng Teh Gimas Kentring Manik. Atuh kasadayana nyuhunkeun dihapunten para pini sepuh nu aya di dieu, saguru saelmu tong salingganggu. Neda agung sampurasun, neda jembar hampurana, bismillah damel wiwitan mugi gusti nang tayungan kana naon rupihal kalepatan JCM Audi sinarang ieu kru debus ti naon ieu teh grup naon namina Geger Jati Jejer Jati Padepokan Jejer Jati. Sakali deui nyuhunkeun diapunten ka sadayana, ulah jail ulah ganggu neda agung nyaparalun, canes bade sombong, canes bade agul, ieu mah mung hiburan kangge masyarakat dusun Cipunagara sabudureunana. Mangga ka ti Padepokan Jejer Jati. Supados. Wilujeng mancen tugas mugia lancar dugi ka beresna. Perhatian ka ade-ade teu kenging caraket deui nya, bilih aya oraina leupas. Anu bade daftar bade dipencit mangga sok hey, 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 hey. Maneh we dipencit nya. Teu kenging. Tibang eunu neangan. Nya sok ka ibu-ibu bilih bade nyawer ka debus mangga. Sok nu bade nyawer mangga disayogikeun eta kardusna dipayun nya, anu teu aya receh oge sok bade puluhan bade ratusan, bade ku beas 3 liter satengah, pahmi ku artos 30.000 udah jakat sia teh nemen. Sok we sok bilih bade nyalalawer, nu penting mah hiji teu kenging jail. Nah kitu anu kaduana nyawerna teu kenging ku bata. Moal. Bata mah make nyawer nu baju koneng. Loba sia teh baju. Sok kaparayun, kaparayun. Nu bade ningali nu dipencit kapayun. Sok kadarieu Bu, kadarieu, kadarieu. Ayo, ayo kaparayun, kaparayun, ayo. Kadieu, kadieu. Sok. Nyalawer, nyalawer, nyalawer. Sok tadi kolong lega keneh, pek. Kangge karuhun. Meureun ieu pilih aya sanduk-sanduk kangge ti Jejer Jati mangga dihaturanan. Mangga ieu ti Jejer Jati. Pilih bade sanduk-sanduk heula. Abdi mah moal miluan. Bade sanduk-sanduk heula mangga. Pak Ketum. Pak Ketum. Bilih bade sanduk-sanduk mangga diantos di dia. Kanggo Ketum di Padepokan Jejer Jati mangga diantos. Kangge sanduk-sanduk bilih aya sepatah dua patah cariosan. Alah tagening kapayun. Iya. Damang pangkarsa. Mangga dilajeng. Abdi nyanggakeun. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah. Hatur nuhun satu acana kanggo ka para sesepuh di dia. Alhamdulillah anu tos masihan widi ka bisa daya kanggo mentaskeun seni kebudayaan debus. Oke. Hatur nuhun saking agengna kanu gaduh damel atau nepi ka Nyimas Kentring Manik. Anu tos masihan kesempatan kanggo ka abdi sadaya. Oke hatur nuhun kanggo ka Aples Badut Kal Salju Subang. Kabut Salju Subang, hatur nuhun Aples. Tos tiasa nyilaturahmikeun abdi sareng warga Cipunagara. Oke satras nama tadi entos diwartoskeun ya cuma muntunkeun seni kebudayaan. Anu mudah-mudahan tiasa lancar sadayana. Itu ya di abdi. Mangga kanggo yana ku Pak Aples nya kanggo nyegakan yana Kang Reski Ongkoh oke mangga hatur nuhun mangga nyegakan. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ki Reski Ogi Kucluk tadi Om Badut mah ini ngali debus teh sok hayang hayang mencit maneh Ki. nyarios batosan. Kamu mau pulang aja? Ya udah atuh, Ji. Ya, tetap ingat buat adik-adik, jangan pernah meniru adegan yang akan dilakukan oleh para profesional yang di sini, ya. Debus dari Padepokan Jejer Jati Cirebon. Naon, orang dipanggil ya naon. Pokoknya mah bantuan, noy ngomong.
Urang mah biasana lamun aya kieu teh sok hayang miluan. Dipencit kitu tah mencit si eta. Luas kan butingali cana naon. Tadi mah Om Badut mah mainkeun ngaluarkeun cangcut batur tah ieu mah tah ieu mah asli tah. Peli dia dong, geng, jadi pintu. Oke, kela. Oh, Pak Haji, iya kata Sandina, naon Pak Haji. Yo, Om, 27, 27, 27. Oh, Bluetooth. Udah. Udah. Iya, udah. Udah mau mulai. Jeng jereng jereng. Kadetin, kadetin. Alah, ada yang berhenti, kadetin.
Hatunuhun mangga Ayah Kardus Tiju. Waspada ya, Bang. Wih, pengajar alhamdulillah pacar. Udah jam. Ipan tinggal kali-kali Ipan. Perul Ipan. Wuh. Hatunuhun pacar. Mudah-mudahan barokah rezeki kita berlaki sampai tosan kumanggungkan. Amin. Wah, weh kumpul, air keras nih kan ya, aromanya rada kurang, bersahabat, tepuk-tepuk. Oke, ada kita, air keras kan ya. Weh, kumpul, Rai. Ibu itu aroma rada kurang. Wah. Hatunuhun kagak kanggo Apres abot bae. Hatunuhun Apres. Kita liburan, mudah-mudahan kita libur. Kita perayaan. Thank you.
salah. Hei. Awas, keling, keling, keling. Kontrol, kontrol. Wadah, ini setan.
Tepuk tangan ya Bapak Cece. Ya. Bangga kalau kami pun namanya Nyawer. Gedot kamu karojong. Karena situ kebudayaan di tanah Pajajaran kurang. Insya Allah kebudayaan buhun. Rotos dimulai kumara karuhun kurang. Insya Allah Pak Jejer. Serangan kepada Pokan Jejer Jati. Bani keras ngebangkin seni kebudayaan. Aduh. Ada akhirnya setelah hati. Awas, awas, santar kadek. Beresai, beresai, beresai. Berbejar. Ajar orai, kita cari orai. Kalau bisa dahar, ayo. Bukan main orai, dong. Wah, nih. Jadi imbang ya, mesti aku berjumput. Oke, aku nunggu, jangan lupa. Kadut Costa Rica. Alhamdulillah semangat. Jenon. Orang ini sedo dua. Aduh. Lenggar wah. Ada sama orang kali ini. Bikir. Turun kat sini, bangga terus terasa. Beli badan nyawer, bangga. Awas jar, awas jar. Aduh, menonton dia. Kami selamat menonton sedang lebih tontonan. Dulur rahayuan, semoga doa jatna. Dikasih bukti maksana. Amin. Hei, orai, siwai. Wah bisa dahar itu pada orang yang ngalpoy ya. Awas, awas. Wih, hatur nuhun ibu. Maka pada kapayun disawerkan. Alhamdulillah, Pak Ketum. Sekali cipali kalian buat perlu itu nak. Hatur nuhun. Bapak ibu saya pulmen bala. Alhamdulillah, hatur nuhun. Tepuk tangan kamu sih. Bapak ibu hanya hatur nuhun. Barakallah. Berjar. Idi. Awas. Pangauban. Awas, pajar. Jar kada jar kada. Tong kaleuwihan. Tetap niat urang ngahibur. Dina raraga pahajatan Kang Imas Kentring Manik. Atuh mohon. Juga dudambel. Mudah-mudahan sih selamat. Amun ditongtong kita selamat menonton. Rokah budayana. Ah. Jawaban mun ai. Filosof kita akan mengucap-ucapkan.
lamun lain kita dimana. Ulah saomong-omong lamun lain omongin anak. Jadi poe orang bakal manggih. Dina poe pang balitungan letah bakal ditutup. Oke letah bakal dipacok orai. Ya jadi filosofi para alim ulama. Dina ngebangun agama Islam kargo perantara kesenian tebus. Wah kada ah. Ajar betul siapa tuh. Aduh, mau bisa dahar gue mau. Ada daya yang kesepuhan jadi dia yang harus ikut. Baik ada kesepuhan. Mudah-mudahan selamat menonton, selamat menonton. Dan juga bisa daya nak. Ayah juga buat para hayuan. Terima kasih kalau dikenal. Nah, tuhon. Saya kardus. Kardus. Bapak, bapak. Salah terulit terawih, wah. Ada nuhun, maka tajuk dia kuai, maka
bakal berpajak terima di kali. Asli asal ngapri palsu. Tak itu seperti beri ngojoskin beri kurang. Brai ngejero brai. Brai kebelah kaler kena brai. Brai. Tadi itu brai ke kaler kena. Ya, mereka punya. Tengah kebajak. Mangga pilih pada ditinggali. Kocok kutuai, kocok. Asli yang kena pipa aku, itu mana? Ya, kena ditinggali. Lan. Tuh. Si urang soakeun hiji euy dibere debus mah. Ya. Aing meni ngaruy euy sukan moal dahar aing mah. Ah. Sieun. Reuaseun. Yogi, saurna Yogi ku culuk teh bade debus nah. Bade debus apa ek di debusan? Apa rek di ieu disumbangkeun ku urang jadi kurban. Iya. Ya, perhatian buat para penonton semuanya ya, terutama buat adik-adik semua. Jangan pernah meniru adegan ya. Awas engko nyokot bedog di imah dikieu-kieu modar sia. Ya, awas. Ieu mah geus latihan ya. Jadi dilakukan sama orang-orang yang udah profesional ya. Om Badut oge dibere bedogos kitu mah insya Allah cangcut mah keluar. Ya. Aduh, aing mah sieun eta mah baur. Gandeng. Si Neng eta mah reueuseun euy. Beres. Heula panutupan heula. Ya, entong ka mana-mana ya. Setelah Jejer Jati kita akan menampilkan artis-artis Bahenol. Bahenol cenah euy. Naon anu bahenol teh? Bisa ngomong teh. Gugup kene. Oh, bade mencug si ayeu. Peli mencug. Eh, Aa apa Teteh ya teh? Peli. Oh, di panggung mah Teteh. Tadi oge acak dua mantul. Kadil atuh Neng, cada tuh. Neng Peli. Ah, susu. Hah? Wangsit Siliwangi. Bade mencug heula. Miss Peli, okay. Miss Peli mencukna erek make orai apa moal? Apa erek make orai nu urang? Beda deui cenah. Oke. Okay. Kedap. Adek-adek tolong ngisi ya ka handap ya. Ulah di panggung deui ieu ke artisna karunya bisi eundeur. Yeah. Mungkin dari fans Jejer Jati ini ada kata-kata terakhir atau apa gitu. Bisingna mau dipromokan atau gimana lah pokoknya mah tek-tek bengek ya. Kalau Mbak Dutma ada kemana weh ngomong penting mah dibayar. Hatur nuhun ya Kang Goka Aples Badut Subang. Wuh, luar biasa turun Aples. Alhamdulillah abdi. Ku Aples, cenah Kang Aji, cenah Hayu urang ngahibur di ditu. Mangga hatur pisan Aples, oge hatur nuhun kanggo kawarga Cipunagara sadayana, oge hatur nuhun kanu gaduh damel, mudah-mudahan sing barokah sadayana. Kitu wae di abdi mah. Amin. Hatur nuhun. Oge ka Om Cadut Costa Rica, hatur nuhun. Ini teh Kang, kalau misalnya dari warga Cipunagara kalau misalnya mau bukan sewa ya, manggil Akang gitu. Di Jejer Jati itu gimana tuh caranya? Itu aya di FB aya, oke okay, di kontak manajemen ge ada. Oke. Okay. Jadi FB-na naon eta teh supados warga Cipunagara terang gitu. Pans Jejer.
Pans Jejer. Jejer teh anu parang kiki mancing teh. Oke, channel YouTube ge aya sama. Oh, channel YouTube ge aya. Naon Pans Jejer juga sama. Oke. Ya. Naon gables ah. Ya, sami-sami. Oke, alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih untuk Jejer Jati Kang Aji ya, pimpinan dari Pans Jejer Jati Padepokan Cirebon. Kita lanjut wae. Ah. Tadi debus. Tadi debus. Ayeuna teli rek joget mencuk.